Anjay. Oh, anjing ayeuna urang teh rek naon rek bagian masak kitu nya geus nya urang teh ngulup tulang mah terus masak daging mah sagala we heuh ka kana jelema mah geuningan heueuh da jelema mah teu jauh ti barang hakan we jeung barang hakan nya geus nya. Cenah jeung naha cenah meni asa loba-loba teuing cenah masak teh heueuh cenah emang cenah sabaraha jelema. Da jelema di urang mah heueuh urang kan cicing dilanceuk urang heuh. Jeung alo urang teh ka ti 5 urang heuh jelema teh. Da aya jelema nu baranan bareki barang hakan mah geuningan kos urang heuh. Kudu loba we da saeutik mah teu karasa asa nyelap cenah tina ti koro cek lanceuk urang nya geus nya. Lanjut ti dieu teh nya geus nya eta teh naon si daging teh kurang tadi kumaha heula terus yang teh di presto beh ieu cing teh naon beh laledak ning heueuh si daging-daging teh jeung tulang-tulang teh heueuh beh kagares cenah naon beh teu kaparariceun cenah lebar cenah sok aing teh aya ucing ieu cenah cenah keun bae we cenah lumayan we cenah nu teu asna bagian ucing mah heueuh ucing bagian nu teu asna cenah naon jelema nu anu hararipuna nya geus nya. Tadi dia teh urang teh naon salain rek masak daging teh salain ngulup daging teh urang teh ieu teh nyiksika naon nyiksikan di naon aing teh ieu teh mocelan eta jagong dah yang dadar jagong heueuh cenah urang nu pangleutik nah bibi cenah bieu buat dadar jagong geus asak mah mumu barang hakana teh cenah cuk urang teh ieu teh cing teh geus dipanggieunkeun cenah enggak bibi ada daging gandeng sia cing teh capek-capek aing masak cing teh tapi da di dahar alhamdulillah da moal aya nu kapariceun di dahar wae da ai hiji jelema nu bareki barang hakan jiga urang heueuh darahar we pokona mah da lebaran parericeun teh heueuh da geuning heueuh nyawa sorangan kudu ningali kudu dihanap naon atuh taneuh nu dihanap. Sanana di kumaha heula nya di kumaha atuh sia teh da geuleuh cing teh naon aing ngumah naon daging teh da kudu di ieu cing teh caina heueuh ti kangumplang eta teh da heueuh ngaran-ngaran di naon di sayur heueuh aing ngaran-ngaran daging di sayur da kudu ngumplang na naon oge ceuk urang teh heueuh ieu teh tulangna teh kadang mah geus we ditarambulan cing teh heuh cenah meulina tulangna cenah keun bae we atuh cing teh naon da tulangna ge ngeunah cing teh heueuh da di hakana da urang mah teu cing teh naon we cing teh nu di dahar mah nu penting mah hakaneun we heueuh rek tuangna rek naon nu penting hakaneun we ka aing mah heueuh nya geus nya. Lanjut dia teh naon teh urang pasak urang pasak ieu teh heueuh tah ieu teh si dagingna teh dipisahkeun anu hiji anu dina eta mah nu dina nu leutik mah eta mah keur gorengeun nya cenah bisi eta krucil cenah bisi hayangeun da cenah tereseupeun anu baseuh-baseuh cenah hayangna teh nu dagingna teh nu digoreng nya geus nya. Jigana ieu teh naon teh vlog anu panglilana anu diedit ku urang heueuh jeung vlog anu diposting teh nu panglilana anjing 5 menit aing ieu ngedit ieu teh jadi 5 menit tinu sajam gila heueuh aing tah lanjut ieu teh nya urang teh bagean di naon atuh aing teh ieu teh nyieun eta jeung dadar jagung heueuh urang teh make racik da sidikan belel geuning heueuh ari teh di naon teh di konengan teh geuning ai konengna eueuh geus teh ceuk aing teh inisiatif make racik tapi da ngeunah we ceuk aing mah heueuh terus make eta urang teh make baking soda gitu eta teh pengembang heueuh da we alus ceuk urang teh heueuh di eta teh heueuh pek teh rangu anjing nepikeun ka peuting oge eta teh si dadar jagung teh masih kana rangu nepi ka isukna oge heueuh lanyen. Tak lanjut dia teh nya geus nya eta teh cenah digorengkeun nya caritana kali lamun masak anu goreng-goreng kieu teh kudu loba minyakna ulah ciga lanceuk urang heueuh minyakna teh sancret-sancretnya heueuh atuh cing teh asak wawarehan anu luarna asak jerona naon teh ieu teu asak geuning heueuh cung teh ulah kagok-kagok minyak mah cuk aing teh heueuh loba teuing di warung cing teh ngan kadu meuli hungkul nya geus nya. Tah ieu teh masak ieu teh aya meureunan 3 kali ieu teh jahitan teh heueuh naon da pan loba heueuh nah cenah meni loba-loba teh keun bae cek aing ge urang mah di jiwa di teu lanceuk urang mah jelemana lolobana nu beuki barararang hakan geuning heueuh jadi mun teu barararang hakan teh jigana teh aduh aya naon nu kurang heueuh da naon deui geuning jelema mah barang hakan heueuh da naon nu lain-lain mah paling hees nya barang hakan hees kae da jelema mah kitu geuning nya geus nya. Tadi teh si etana teh si urut ngulup daging teh ku urang teh diasupkeun teh tahu aya tahu cik urang teh urang ieukeun we samaraan cing teh kudu urut hayam cik urang teh lebar ya tahu teh cing teh meuli di di naon teh digorengkeun teu cik urang teh sempetan we heueuh meni asa royal anjing ieu masak cik aing teh tah ieu teh si ieu teh digule ku urang teh gule naon heueuh kamari teh poho deui aing mah gule daging pokona
Da cenah heuh pangyayurkeun hayai urang makan ari eueuh bumbu nu teu lengkep mah geus we nu aya cek urang teh bumbu eta instan teh ku aing teh diasupkeun lah kurang uyah mah ku aing teh di ieu we ditambahan uyah pecin kararitu heuh da sidikan kurang we geuning ieu na teh nya guys nya.